Gimana sih mah? Aku keur ngopi tuh. Gila. Nyaho saja ngomong kersa bae. Kalem bae urang mah. Galau aing zaman aing eueuh. Aduh aing ge eueuh sarua. Aduh aing mah. Sarua aing ge. Aduh. Aing lieur. Geus santai bae nama. Geus ditakdirkeun jomblo meureun urang mah. Sorry, mun jomblo ngajak-ngajak aing. Eh, siapa pan kitu? Mau diajakan ulin ku aing sia. Kalem bos, kalem lalagaan. Geus lah ayo lah orang kemana bae lah. Ayo berangkat. Hayu. Aduh, udah kersep amat ya. Apa aing nong kebun bae kitu nya. Sugan aya orai sanca manuk. Tah, ieu alean aing dak. Sedep. Sugan be enak sabaragus lila ieu teu nong kebon. Rek ka mana ya urang? Ka mana belo lah geus gede. Ngopi geus beak 2 gelas ya. Oh nya ngopi bae hidung ku si ibu. Beungeut sia hauk lek. Pisan sia. Ayo lah kemana bae lah, aing boga inceran. Ayo siap lah. Ayo berancut. Siga paroeknya. Pintu lah siga nama lah. Tah maksud aing ieu. Aduh, kebeneran ya aing aus. Heh. Lek lek gerak naik. Ih, mau aing mah sia, situ bukan. Moal, galak sih, mau aing mah. Oh, semoga pemacan sih. Nganas mana sih ya? Nganas bego, anu itu tetangga urang. Ih, mana sih? Aya anyar anu bewokan. Anu bewokan teh? Oh. Kumaha teh urang? Sarieun aing embung. Ulah sieun. Embung aing sarieun. Geus geura lek geura naik. Atuh karuhan cenah. Aing teu bisa ieu naik. Siapa siapa? Ih, embung aing teu bisa. Siapa siapa? Ih, sejangkung ieu. Ih, sia nu ieu hampang. Hampang naon sih? Ih, kardus. Geura lek. Embung. Mah geus geura saya naik. Ih, emang puguh keur cedera ya aduh beuteung. Serius aing mas aing mah lah. Oh geura sih bisa naik. Aing aing nungguan di dia. Woi. Tuh saya cek aing ge naon itu kamu gana. Lek mana lek? Mana kamu Itu tuh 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 itu tuh. Itu juga dong. Oh. Lek emang ada lek. Aduh. Woi, tungguan aing. Lek ayo geura. Woi, tungguan aing, woi, tungguan aing, woi. No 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 no. Ampun, Mang. Ih. Bangsat si adak. Teu nyaho aing teh kerak dibedil kitu, kerak dibedil kitu dia. Kerak dibedil kitu dia. Bangsat si Maradogan dugan aing baik. Mas, mana man? Teu nyaho. Power beunang aing mah. Oh nya, aduh aing mah. Emang mana sah man? Ih, jelema na jangkung gede. Oh, pas iya nan karah genderuwo. Oh. Meh hideung. Aduh eta mah. Aduh aing mah palaur. Masih dicaplok doang. Aduh aing mah sing selamat dia kan. Urang tunggu bareng di dia. Goblok cenah ninggalkeun aing. Dikira masih beunang. Oh, si aing hampir beunang si aing. Ih, sia mah. Orengan sia sampai aing dikait gitu goblok si aing. Geus lek santai bae lah. Jok heula. Oh, capek sia mah. Ih. Lek, saya kumaha tadi lek? Tuh aing beunang sia mah. Pas aing aing kikieuan we ho. Orengan samping dikait. Aduh, aing geus beunang di ditu eh. Aduh henteu lah. Coba aing beunang. Jalil lah. Kumaha tah lamun beunang? Hah? Mun beunang dikarek beubeung aing. Bagus. Geus lah. Kenapa baralik bae yuk. Ayo. Assalamualaikum, teteh-teteh, cece, ibu-ibu, neng-neng, santri, santriawan. Ulah ulah poho nya di subscribe atau subrek, subreknya atau subrek. Gratis ke.